Lain Brad, ayat teh benar Brad, Ratu Elizabeth teh geus maot. Bener, Brad. Asli. Syahadi, ah. Akhirnya sadi. Ratu Elizabeth geus maot. Innalillahi. Nanti bebeja ka bibi. Kudu bebeja di ka bibi. Emang bibi wawuh jeung Ratu Elizabeth? Ya atuh wawuh udah babaturan keur SD. Sok eta bebe-bepean geuning. Anjing. Bebe-bepean kena anjing Ratu Elizabeth parah. Kurang gagal berat ieu pesen berat. Pesen naon itu? Cendol Elizabeth. Atuh moal dianteur keun ari maot mah. Jual, please jual. Channel Elizabeth, jeung Ratu Elizabeth, eueuh hubungan darah, eueuh hubungana. Aya, ngeus aya pasti bakalan datang. Maneh, ampun teuing. Parah, berat, hampura, berat. Kalon, berat. Aman. Lain jauh-jauh, bisi jauh-jauh di Inggris, anjir. Nongkrong di zona rempang mana jiga kieu. Moal, berat, aman. Ya, bisi hanyakal, lain nanaon. Teu, aman. Aman, aman. Lain daripada aja, daripada nongkrong di zona perang, bener tuh. Bener. Keur ngeunah-ngeunah ki anjir, celok we di dieu anjir, rudal. Wah, geus. Bahaya dunia persilatan. Bahaya, atau anjir bisa bubar. Bener tuh, awet-awetan. Anu penting mah didinya, henteu kebawa keur rempang, tah eta anu penting mah nya. Aman, bener. Aman. Lain aya eta Ratu Elizabeth teh maotna teh kunaon teh, Brad? Heuh, Brad euy. Watir urang teh euy. Watir kumaha ieu teh? Kan eta teh maotna teh can pengalaman. Can pengalaman kumaha ieu teh? Nya can pangal can aya dina pengalaman dina maotna. Emang aya nu maot pengalaman, Brad? Heuh, nyata aing teh ngarti ieu. Aing kakarek ngomong dieu. Ulah kabawa keur rempag. Da pipileun ieu anjeun. Ampun teuing. Di mana anu maot pengalaman atuh, Brad? Please Brad euy. Kakarek ge diingetan ieu ieu. Ampun teuing. Mun ge carana mah eueuh nu sahuluan atuh meureun ieu. Ya bina. Sok bayangkeun aya ku bibi. Kan karunya dina pengalamanna. Can aya pengalaman dina maotna gitu. Heeh, man teuing watir. Capruk. Terus ayeuna urusan si gejul pesen cendol. Wah, karunya. Gagal. Kumaha tuh, Bi? Teuing teh si ACS. Can Bibi can yasinannya. Can tahlilan. Oh, jebat tengah bejaan deui. Wah, ari itu. Ki pararah.